Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Almadi Islami di dia abdi janten nu ngabaca biantara nyaeta biantara budaya. Musim kuring pika hormat kai ustad, musim kuring pika hormat para tamu ulama sareng hadirin nu insyaallah dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala nu masih nikmat kanggo urang sadaya dugi tiasa samping acara pengajian di bumi ieu. Nyaeta dina raraga acara sholawat sinareng salam teu hilap mugi kalimpah curakeun ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin nu sim kuring pika hormat, dina raraga tasyakuran ieu sim kuring atas nami kaluargi nuleman bapak atau ibu sakantenan kanggo ngahadirin acara ieu. Kirana janten jalan silaturahmi khususna kanggo kaluargi abdi. Dina acara syukuran ieu sim kuring ngahaturkeun rewuh nuhun kehadiran sareng tamu ulama anu parantos sumping kanggo nyumponan ulaman ieu. Teu hilap oge sadaya nu parantos ngabantosan dina ieu acara sanaos acara ieu kalintang basaja. Sim kuring gaduh pamaksad bade ngandalkeun ucap rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala tina tema tasyakuran. Mugi-mugi kuring sakaluargi tiasa ngadegetkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin nu dimuliakeun Allah, kusabab pentingna sim kuring sakeluarga kanggo ningkatkeun iman sareng Islam sarta ngajagi hati silaturahmi ku kituna ieu acara pangajian teh diayakeun. Salajengna nyaeta ngeunaan kana acara siraman rohani nu bade didugikeun ku Kyai Ustad. Nu bade masihan urang tausiah agama mugian anu didugikeun ku kanjenganna tiasa ajarkeun tuntunan kanggo kahirupan urang sadaya. Sakitu bae pangbagayatan sambutan ti sim kuring atas nami kaluargi dina raraga acara tasyakuran mugi tiasa aya mangpaatna. Hapunten bilih aya kecap anu kirang merenah di hate para tamu ulama. Tina perhatian ieu sim kuring ngucapkeun hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.